Abi dek ngejemput lah budak sekolahnya, besi kabur balik. Oh, juga tuh. Eh, bapak mah sama mana? Moal lah, saparanas. Kadanya di imahnya tungguan eueuh sasaha. Eta panto penelitian atuh. Kade yo ulah nit-nitan, Moal soalna mah di mau sasaha. Paranas. Jeung sangu aya nyang sararasaknya. Heeh. Abi angkat heula sekedapnya. Oh, juga tuh. Assalamualaikum. Ulah lila dia tuh lah. Wah, ada bapak deui. Waalaikumsalam. Ah. Wah, naon teh? Ulah ka mana daek? Oh, moal juga. Wah, tah. Kadieu kitu euy, jangan ka teu si Aden teh. Masalah alamat meureun ah. Eh, Neneng ke mana? Eh, perlu tah ka imah Aden. Oh, rek naon geus Aden euy, eh naon? Perlu we atuh, mana rek ka mana? Rek kan jemput budak sakola. Oh, heuh atuh nya. Heuh, sok atuh. Aduh. Aing mah curiga we euy si Neneng ngalewat kaburuan urang mangkaning bapana sorangan euy di imah. Alah, aing aing urang balik deui. Budak di kumaha euy? Karunya teu dijemput mah. Hah, eta lah budak ah. Ah, awas macam-macam mah. Jemput lah budak karunya ah. Eh, Kang Edi. Kumaha damang? Alhamdulillah. Namanya teh penak sareng Ijah. Nya saya rek jemput barangkali ya teh. Oh, lami mah. Hah? Buka tuh. Rek ulin teh ha. Hayu atuh. Ayo atuh ah mau majikan ah, hayu atuh. Ayo atuh. Hayu. Alhamdulillah tenang domba we lah. Tang eta eta teuing lah. Moal kapenaknya. Di kandang domba. Amannya. Eh, jom-jom nang Edi tadi Ijah mah nya. Aing mah ah. Ini jadi we budak teu kacokot di sekolahan keneh we urang sanepi. Rek nempo lah bapana. Amun eueuh sia awas we. Ya pasti di Eueuh nya cek aing oge. Bapak. Bapak. Nya da kitu tah aing mah kabalason deui we meureun euy. Tuh senalna ge eueuh. Eta mah da senal budak urang. Ka mana jihna? Pak. Wah, euy kabalason deui we. Senalna eueuh tuh pasti ieu mah kasaung. Awas ya Bapak. Teang sakasaung sakeun sia mun aya kapanggih pasti ieu mah disaung sia. Awas ya Suredi. Sia. Sakeun sia mun beunang sia. Kakayak ku aing. Pak. Di kebon eueuh. Pak. Pak. Ih, saung juga nama keur ngadara ieu meureunnan euy, keur ngarobrol juga nama. Ah, sia eh. Eueuh geuningan. Baru teh digebahkeun eueuh. Tuh, dari kolong eueuh. Ya ka mana? Senalna ge da eueuh tuh. Hah, aing mah kudu balik deui we meureun euy ka imah. Penasaran urang ka teras deui aing mah. Sugane aya balik ka imah. Eueuh tuh. Pak. Bapak. Nah ini nanya euy. Sasarina mah di saung sok aya cing berenang. Aing mah eueuh euy. Aing nyumputna di mana? Ah, pasti geus aya meureun dina teras imah jiga mah ngajararedog meureun. Isi sia. Aing mah kabalason deui aing mah. Kantongna aja tapi senalna eueuh. Bapak. Ah, bapak ka mainitna sia teh. Aing milieur ka saung eueuh ka mana lumpat. Nanya, Bapak minta tega-tegana ka Ijah. Aing mah bener curiga ka si Neneng. Aing mah tadi lewat ka dieu jeung si Sureneng, Bapak. Ka mana maneh initna Neneng? Sia dibawa diculik ka mana si salaki aing Neneng? Mani tararega marane ka aing. Budak cokoteun Bapak. Mani tararega marane ka aing.